Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah, la yashukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yashribu syu'a illallah. Bismillahi ma Allah, ma kana min ni'mati fa min Allah. Bismillahi ma Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila syiratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqattihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa upawidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa baligna ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma antal maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa marifataka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alal muslimin. La ilaha illallah, la mugi ya batin rahmat, mugi ya batin nikmat, mugi ya batin berkah ka ahli sunnah wal jamaah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mugi Gusti bersihkan hati, mugi Gusti tambahkan ilmu, mugi Gusti berkahkan rezeki ka abdi sadayana. La ilaha illallah, mugi Gusti ngahampura dosa alit dosa ageng ka abdi sadayana mikara prida Gusti. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatul hakim al-nahya wa lin-nawtul asyrin minal aminin. Tidak ada kata yang paling pantas dan tepat diucapkan pada kesempatan ini saat kecuali mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur, Allah yang Maha Pengatur, yang telah memberikan nikmat umur. Kalau kita sering bersyukur dan tafakur atas nikmat umur, insya Allah tidak akan menjadi manusia yang takabur, melainkan menjadi manusia yang berbudi luhur. Salawat dan salam semoga terhatur kepada Nabi yang teramat masyhur, yakni baginda alam habibana wa nabiyana Nabi Muhammad, kepada keluarganya, sahabatnya, serta umatnya sampai tutup umur. Ahinal kiram wal muhtaram, para kiai, para ajengan, para tuan-tuan guru, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, aparatur pemerintah, para tamu undangan, para ketua DKM, para ketua majelis taklim yang rawuh hadir di kesempatan ieu anu sami-sami ku pribadi TV kaharuman. Ya berhutus guru kita semua, para habaib, Aba Abdul Rahman, Habib Haji semuanya, Habib Habib, para kiai yang kesempatan hadir pada malam ini yang tidak saya sebutkan namanya satu persatu tapi tidak mengurangi rasa sanjung hormat saya kepada semuanya. Dan kita doakan semoga guru-guru kita Allah berikan barokah keluarganya, barokah umurnya, barokah ilmunya, barokah rezekinya, dihasilkan segala amal kerjanya. Terkhusus keluarga besar Bapak Ustaz Udin yang saya hormati dan insya Allah mulia. Hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah pada malam hari ini wasilah kita diundang oleh keluarga Bapak Uji dalam rangka haul. Sungguh bahagia keluarga Bapak Uji, diantaranya Bapak Wakil Maskan mempunyai anak yang waladun salihun jatuna. Kenapa? Karena di akhir zaman ini untuk mencetak menjadi manusia yang waladun salihun anak, artinya anak yang soleh dan mendoakan kepada orang tuanya, masya Allah tabarakallah, apalagi sampai haul ke-1 sampai ke-9. Ia luar biasa. Kadang-kadang diurang lamun geus semaot teh sedekah ka hiji ka 3 ka 7 geus 40 poe, malah aya mama teu meunang disedakeun 100 poe kepada teh. Padahal luar biasa. Orang yang sudah meninggal itu adalah menantikan kiriman daripada doa. Malam ini keluarga Bapak Uji ke-7 turunannya, insya Allah malam ini Allah bebaskan dan berikan nikmat kubur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena Mas Ujinya waladun salihun jatuna. Orang yang meninggal putus amalnya kecuali 3 hal: sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, anak yang soleh. Ini sedekah jariyah gimana anaknya? Kalau anaknya soleh, bapaknya meninggal, uangnya banyak, boro-boro sedekah, boro-boro tahlil, adik kita duitnya padahal bapak sedekah tahlil kan? Tujuan akan para rema. Benar tuh, benar tuh. Oh, lu mau ditinggalkan hartanya banyak, anu hadir loba, tahlil loba, pikiran anak baca lain kencang, apa soalnya? Kebayang kalau orang kaya pasti buat ya, pasti bisa lahir kencang, la ilaha illallah, nanti ada buah bil, la ilaha illallah, nanti ada apel. Giliran deh orang yang meninggal kagak punya rumah, baca dulu dekat lah, ya kamu ini papa la ilaha illallah begitu. Ternyata harta yang banyak, kalau anaknya tidak saleh,
maka harta itu tidak ditasarufkan, tidak disedekahkan, betul tidak? Masya Allah, tabarakallah. Ini sungguh luar biasa. Akhir zaman sekarang mencetak anak yang saleh, ya Allah, tabarakallah. Padahal sudah jelas kita oleh Allah Subhanahu wa taala disuruh, hai orang-orang yang beriman, jagalah keluargamu dari siksa api neraka. Gimana caranya? Sekarang ini kita dalam acara agama. Sekarang kita ini dalam masa-masa Allah tabarakallah di akhir zaman. Sedangkan di akhir zaman di ibarat tahu satu ruy kurang dapat handap-handapnya. Kita teh putih. Kalau pisang setandan itu paling atas itu pisangnya gede apa kecil? Gede. Terus ke bawah lagi singkatan kedua agak kecil. Ketiga, keempat. Nah kita paling bawah putih. Pisang yang paling kecil. Jelek, hitam. Kalau pisah daripada tandanan atau turunan, kira-kira dijual laku tidak? Dijual laku tidak? Nah di akhir zaman kita, kalau seandainya kita tidak bergaul dengan ajaran Ahlussunnah, para ulama, para habaib, kita akan jadi tahlilan bu, marhaban bu. Zaman sekarang ya Allah orang Tiongkok pintar. Sistem kompani, sistem Belanda hari ini pada saat ini orang-orang Yahudi pakai. Kenapa? Dibentur-benturkan kita dengan tidak sadar. Ustadz dengan ustadz, habaib dengan habaib, para LSM dengan LSM, pejabat dengan pejabat. Kenapa? Kalau diadu domba dirasakan benci, kalau sudah benci kita dengan yang lainnya silakan 17. Yang namanya marah, masya Allah, menghilangkan akal. Aina digini kurang, masya Allah, ujuk-ujuk geuleuh we ka Habib Bahar, ujuk-ujuk geuleuh we ka para Habib, urang waung henteu, naon henteu, masya Allah, tabarakallah. Betul tidak? Sekarang kita sedang digini, ya kumaha carana? Yuk, Bu, Dede, budak-budak. Dalam Al-Quran, tingkatan anak itu ada 4. Yang pertama, fitnatun. Yang kedua, jinatun. Yang ketiga, qurratul a'yun. Yang keempat, adubun. Fitnatun, ujian. Zaman ayeuna masya Allah tabarakallah bu. Ujian budak teh saker urang cara ngadidikna teh baheula marada gampang naon saana eueun nu ngaranna HP anggot ayeuna masyaallah tabarakallah geus ngeunah urang narurut yo divaksin agar sehat narurut urang barudak puad barudak PAUD masyaallah tabarakallah disuruh divaksin enggak apa-apa biar sehat. Anak SD yang nggak sekolah ditayang ke guruna digandong ke mana? Dibebas divaksin ayeuna teu meunang sakola deui. Sebagai teh penyakit loba masyaallah erek kumaha. Pelajaran dari ini kamari ge masyaallah, pelajaran dari budak bapana meuli kuota. Masyaallah sekarang ngomong ai pelajaran daring kan kumaha sih? Yang biasa belajar. Geuning anak urang mah geuning belajar dari tadi teh telepon teh aya cacing-cacingan geuning. Aya oray-orayan teh. Aya robot-robotan nu kitu lain. Oh, main naon eta teh? Main gadget beureun. Masya Allah akhlakna ayeuna Allah ya karim bu. Sedangkan HP teh bahaya. Budak leutik teh HP bu. Tersaluti gara-gara HP panona berdarah bener tuh. Lamun HP ditunda, teu dimatikeun naon? Naonna? Naon gradasi naon? Data. Hah? Radiasi. Eta masya Allah tabarakallah. Bahaya. Geura budak dicor, naon dikocan. Dicuci otaknya oleh orang-orang Yahudi gimana caranya? Bu. Main-main, masya Allah
tabarakallah. Akhirnya dileutik ayeuna masya Allah pengajian tara naik. Allah ya karim. Sedangkan sekarang akhir zaman Bu, kemaksiatan di mana-mana dengan bebas dan leluasanya. Ieu anak pemuda lamun tara ngaji Bu, tara ngaji, tara ngariung jeung habaib, tara ngariung jeung ulama di majelis taklim Ibu. Zaman ayeuna HP nu dicekel, bobogohan budak ayeuna, bobogohan kos kendaraan. Aya disebut bobogohan kenal pot. Karena kenal bukan ngempot. Aya disebut bobogohan pel. Baru apel langsung ngagelak. Yang masuk ke jero imah wae. Aya nu disebut bobogohan sepion. Kan di tempat sepi langsung on. Yang paling parah bobogohan sepakor. Geus jaga kaya ngebor. Rungkan sini. Betul tidak? Allah ya tarik akhlaknya. Ini kewajiban kita semuanya sebagai orang tua Bu, didik anak kita. Ujian ayeuna masya Allah ngadidik budak teh hese tidak masya Allah ingin menjadi anak yang tumbuh dewasa hararese ayeuna mah kumaha milihanana baheula puing di kampung tibang di balapan ecek jeung tutut sehat ayeuna mah hese sudaan ecek disemprot lagi ku biodan loba disemprot tempe make formalin tahu make formalin rek kumaha sarareha. Karena zaman sekarang ini manusia itu sudah masya Allah tabarakallah sengaja orang-orangnya dibikin tidak taat kepada Allah. Pertama dibentur-benturkan, dibikin benci. Kalau sudah benci, masya Allah tabarakallah orang itu bagus. Kalau rasa benci ditanamkan tidak ada bagusnya. Walaupun itu orang hebat, kalau ada benci di hati, geus kapiheulaan ku rasa kesel, eueuh halusna leres. Beda dengan masa-masa kita kenalan laki sama perempuan, betul tidak? Walaupun pacar kita jelek, cakep banget, bahasanya bagus, neng, naon, cikone, cikone, cinta kanggo neng, masya Allah, tabarakallah. Tuh, Malaysia, Malaysia, masa iya, bener neng, mah pokoknya mah hardoin, bener hardoin, hati tapi do neng jeung lain. Allah ya karim, ali jawab deui ku awewe teh, apa soreang, main bola gitu tuh, sono kajaga heran. Allah, tabarakallah. Tuh, gimana? Ujian anak teh. Nu kadua, kurang buru-buru ikan cepat, ikan gabus dibawa ke Batu Ampar. Pengajian lebih cepat, lebih bagus daripada lapar. Wah, kedua ini lapar. Tuh. Kedua tanya eta jinatun perhiasan bangga kalau mempunyai anak Bu, amat anakna awewe geulis Bu, amat karang boga anak anu dicita-cita geunana teh awewe pas kaluar bisa anak raja ge raja sekalian anak figur. Goreng oge anak katep padahal hidup perhiasan, betul tidak? Ketika tumbuh dewasa masya Allah tabarakallah anggap anak-anak keur memejehna apa kurang ngadidik salah budak leutik karek bisa ngomong karek bisa lempang dididik ka kurang naon ku sayang-sayangna meuli baju oge lepong cenah heuh make pandokna anu numbri teh di brogol kana teh anu katempo budak ai budak resep pantes geus nini geus gede ai orang Amerika mah orang Barat mah
Orang kota mah dada pantas, tidak tahu agama, emangnya kurang. Jeung mulus deui. Urang pojok salah, make baju, lepok, pas ngangkat kieu teh juga teh sayang tawon, kelek geuning harari teh. Allah ya karim. Pake celana pendek, mending lamun mulus mah loba kulit bawangan. Allah ya karim. Sakalian heran make minyak kalapa, alhamdulillah. Make motor, urut daun asin teh kanyaun bau asin sama panjang. Rungkat siti teh kuring teh. Pernah menceramah ka kota. Loba nu kitu masya Allah sunoto, susu ngajak tonggong budak teh. Tunggirna teh ka tempok. Kelihatan urang teh ustad. Diupang haleupna kopiah ditunda heula we jeung saudara. Silap. Sedih nono gara-gara teh. Silap apa non? Di heula teh nono. Oh, salib lain silapnya. Salib pani salib teh. Ikan betok dalam kontainer. Mantap bener. Amal kere. Aing mah. Iya, panu kitu masalah tabarakallah. Ha. Ya usah oke panu kitu mah. Allah tabarakallah. Eta nempo uhti kade ya. Bahasa teh ya ukhti make motor. Aing ta'aruf 5 tahun emang di motor. Bahasa doang teu. Allah tabarakallah. Tuh. Ayeuna masya Allah perhiasan we budak teh tumbuh dewasa. Kurang disakolahkeun hebat sakolahna teh berprestasi jadi artis bangga. Aya audisi artis Indosiar. Ayeuna mah lain Liga Indonesia deui Liga BRI, Liga Dangdut. Anak urang hebat. Liga Dangdut jadi artis bangga. Aing jadi artis, anak aing jadi artis. Hebat jadi artis, luar biasa. Kalau nggak dibangunkan imah, tertanggung-tanggung 70 tingkat. Ngeloba duit. Oh, belikan HP na, tertanggung-tanggung. Ini dah aku dah bawa pang gede-gede na HP. Pokoknya pang gede-gede na perhiasan bangga. Tetapi cuma hanya dunia. Tidak pernah mendoakan, boro-boro ngadoakeun. Kita sholat ge henteu. Masya Allah tabar. Kalau nggak sholat ge henteu. Kalau nggak tara sholat, budak ini tara sholat. Dayeuh kolot bojong kaso ka pasar mah warancatan. Beuki kolot, beuki ngaco, teu daek sholat acan. Awal zaman ayeuna dayeuh kolot bojong kaso meuli susu kauwana herang beuki kolot beuki ngaco unggal isu nepakan tarang. Waduh aing dibalik ya. Ayeuna zaman ayeuna awewe lalaki geus kadangkit nu ngaranna geget teh. Naon geget teh? Geget teh naon? Gosokan tatangkalan digosokkan. Allah yang kali berenak eta teh kata fokus ku aparat jelema mararasan jelema ngarani nu giliran budak rek sakola sampai gede teh yang dilaporkeun mau soalna dibantar utang gara-gara ngomong Indonesia dibodohkeun balik ceramah dituntun kita ngopi di Kapolsek ada parahu ayeuna teu ada ustad ayeuna ustad teu meunang ngomong kebenaran cek ustad teh yo ibu ngaranna deui haram kawan riba Cina haram ustad pagaweanana anu ngambek teu tarima hai tat tong kitu-kitu teh Allah kita rewel, usaha rewel teh, main-main aing, duit-duit aing, dosa-dosa aing, kadang-kadang aing, sia rek naon kepo sia tah. Nya. Ya Allah, kieu geuning ditunjuk-tunjuk. Sabulan datang, luas itu. Naon?
nggak usah doge aja dari hati mah loh. Kalau usah di sarua mau hati ho. Tunjuk-tunjuk itu maka sok sarua wae. Betul. Manusia tuh ke mana? Mau ambil ya bedakan kata laki aja masing-masing. Ada mungkin masing-masing. Ada kumaha coba. Sok kayak nama. Yo bapak emak sok budak teh ajarkeun ayeuna daring teh diajar sholat diajar ngaji dong gitu pasti ibu di situ. Salawe mah 25 mobil sedan cetna hejo awewe zaman ayeuna biterdandang teu bisa. Halo guys, Allah tabarakallah. Ayo dandan dicakepin glowing Allah ya karim. Ayo budakna teu diajaran kasalaki boga duit masya Allah salaki gajihan nyerengeh pas bulan pertama purnama nyengir giliran salaki teu boga duit ongkos bimoli naon bimoli bibir monong 5 senti. Allah tabarakallah aya nu monong kene ka salaki aya Allah ya karim giliran salaki mama malam Jumat. Mana malam Jumat? Aturan kan malam Jumat kan kayak lu lah, betul. Betul tidak? Kalau ini maka salaki ngambek malam Jumat kayak ngadidik budak dandan bahasana. Iya mah malam Jumat dandan ke pasar. Malam Jumat pakai soker masker pakai masker di dia masya Allah tabarakallah kayak glowing salaki dan nyium mabok mau di Allah zaman aja dah kumaha coba bayangin ngan ada anu katilu budak teh kudu terayun budak terayun penyejuk hati budak di kaset kadoakeun masya Allah ieu paudi Allah ya karim beruntung jadi orang tuanya urang can tentu mau didoakan ku anak urang bener tuh ieu mah luar biasa ngondang ka majelis taklim sitah ngadoakeun yakin Allah ya karim keturunanna geus dumuk di hampura dosa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan suksesnya seseorang tanpa orang tua tidak akan ada apa-apa. Aya bahasa Kangjeng Rasulullah ridhonya Allah tidak sari dengan ridhonya orang tua dan murkanya Allah tidak sari atas murka orang tua. Kadang-kadang zaman ayeuna kolot bengar anak jadi raja. Betul dia? Anak bengar kolot jadi pembantu citah di imah urang citah nguruskeun incu citah sasaku masya Allah tabarakallah. Bayangkan bila ku teringat jasa ayah bunda tidaklah terkira duka dan derita mengandung melahirkan mendidik membesarkan dengan penuh kasih sayang tak kepala ibu urang masya Allah kalahirkeun jadi itu mah nyawa tarohanana urang lalaki pamajikan teh kalahirkeun milu ngaheujeun henteu paling urang mah pidun ngopi jeung udun bari leuleumpangan pamajikan urang bener teh pamajikan nyawa teh nyeri teh jeung ngalahirkeun jadi teh mah nyata nyeri kumaha asup 3 on keluar 3 kilo. Keluar dia, kalau dicontoh, Allah ya kali. Bayangkan Allah orang mah
Allah tabarakallah. Coba geus budak keluar kurang diadanan terus kurang didoakeun insyaallah dididik kita sekolah budak teh jadi penyejuk hati. Lamun budak hayang penyejuk hati hayang taat sok urangna sing bisa ngaji urangna sing daek teh bahasa kiai mah zaman ayeuna sing jadi singa sing loba jadi singa naon singa teh silaturahim dan ngaji lamun geus jadi singa bakal jadi manusia unggul lamun geus unggul luar biasa betul tidak jadi santri unggul kiai unggul petani unggul ngaranna unggul nomor hiji makanya di Cikampek Bang Udi selalu jadi singa silaturahim dan ngaji Masya Allah tabarakallah luar biasa makanya isukan sing jadi singa daek ku ngadaek na ngaji lamun kiaina di TV kiaina nu di TV ya guni giliran kiaina terus gitu kita dulu aing panitia tuh benar dengan kiai teh oh aing ge sugan teh rame kita kabeledog aing panggil kiai kabeledog Allah ya karim nungtung nama jadi sakope galungkeun dengan kitu mah rame-rame kiai 20 malam mendingan urang langsat kitu jadi hayang didaekeun astagfirullahaladzim padahal beli urang langsung teh tuh gede biasa sini tuh nggak terdaikkan memang Allah ya karim nasib kayak lembut Allah ya karim tuh hadirin rahimakumullah ada seorang manusia malah dimuliakan oleh Rasulullah namanya Uwais Al-Qarni dari Yaman Allah ya karim sehingga Rasulullah memberitahukan kepada Sayyidina Umar dan Ali bin Abi Thalib untuk meminta doa kepadanya. Umar itu bingung siapakah Uwais Al-Qarni? Dia dari negara Yaman. Hidupnya dengan ibunya yang tua renta, yang tidak bisa berjalan. Uwais Al-Qarni ini seorang miskin pemuda yang mempunyai penyakit kulit anu daikeun boro-boro awewe tatangga oge urang ngadeukeuteun luar biasa Uwais Al-Qarni masuk Islam ketika mendengarkan daripada ceramah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akhirnya dia minta izin kepada ibunya untuk berangkat ke Madinah untuk menemui Rasulullah jika cerita boleh dibolehkan tetapi jangan lama-lama masa sakit-sakitan sudah sampai Masya Allah di Madinah Kang dia Rasulullah lagi perang tidak ketemu titip salam kepada istrinya langsung pulang lagi Allah ya karim bayangkan makna diurus hayang tatana suci luar biasa duit temoga sedangkan kedera zaman ke Mekah itu luar biasa akhirnya Uwais Al-Qarni itu membeli anak sapi yang kandangnya di puncak gunung tiap isu dicokok sore diantarkan dari digadong Masya Allah tabarakallah pun jelema ku tatanggana disebut sini hei Uwais siapa kostum gelok geuning anak sapi dibawa ke kandang dibawa dari itu terus sampai 8 bulan jadi kaya cek riwayat geus kitu eta sapi teh beuki gede sampai ke 100 kilo digandong latihan sambil memberangkatkan umurnya waktu pasti ke tanah suci digendong melalui bukit karena tenaganya kuat karena sudah berlatih untuk membahagiakan orang tuanya Allah ya kan sampai di Mekah dia berdoa ketika tawaf itu ya Allah ya Rabb ampuni dosa ibu terus doakan teh makna cek man hei Uwais gini ngedoakan mawai kenapa ngedoakan untuk ibu saya engkau tidak berdoa untuk dirimu sendiri. Kumaha bahasa Uwais Al-Qarni. Cukup saya mendoakan ibu saja. Kalau ibu sudah diampuni dosa, masuk ke surga, ibu ridho kepadaku, maka aku akan masukkan ke surga. Dengan izin Allah, penyakit kulitnya itu oleh Allah
disembuhkan sehingga ada tanda doa di Karang Putih di dia. Akhirnya Umar bin Ali datang minta doa ketika beberapa tahun sudah datang oleh Sayyidina Umar meninggal luar biasa. Beliau itu banyak orang yang berhutang ingin memandikan dan mengkapani mensolatkan jenazah luar biasa. Urang sampai ayeuna kakolot urang. Geus teu mana berbakti ketika orang tua kita sakit digendong ke urang sapoe 2 poe 3 poe emak urang maal di dinya dang di dinya lamun eueuh hartana mah pasti aya. Kolot teh geuring an kahiji. Da eueuh harta teh anak kecil betul tidak. Lamun mana beunang teu bisa nanaon sawahna 20 hektar terus mobilna loba kira-kira mana geuring pada hayang ngarawat kitu. Urang mah tibang urusan kepikat dunia. Hadirin rahimakumullah. Ye itibarkeun urang. Lamun urang aya jadi wali sholeh, yuk urang siap berbakti ke orang tua. Lamun urang sering memanjakan dan mendoakan orang tua, insya Allah urang oge bakal didoakeun. Sakitu nyuwun kedapunten khususnya para habaib, para guru-guru asa kurang pede ceramah teh bahagia mah dari ngageter ya teh euy sabenerna mah nyuwunkeun dihapunten. Gadis cantik namanya si Rokaya sebelum dinikah jangan disentuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.